Bismillahirrahmanirrahim. Wasadi suha jeng ari kagenep natina itu tis'ah. Wasabi unha jeng katujuh natina itu tis'ah. Aljulu suha tadi yuklita sahudaini kana dua tasahud. Wasaminu hajeng ari kadalapana tina itu tis'ah. Sujudu sahwi eta sujud sahwi. Watasimu hajeng ari kasalapana tina itu tis'ah. Sujudu tilawati eta sujud tilawah. Ai idak tada tegesna di mana-mana ngamakmum si makmum bihi ka imam pihi. Dina itu mimma adrokahu lazima tah wajib huka itu makmum naon mutabatuhu turut na itu turut na itu si makmum ka imam. Wajibu aidan wajibu sareng wajib aidan dai alal qasiri kajal manu ngasor salat al itmamu naon al itmamu nga itmamkeun salatna nyampurnakeun salatna idak tada di mana-mana nga makmum itu si qasir bimutimin ka anu nga itmam salat tegasna ka anu salatna sampurna walau lahdatan jeung sanajan ngan sakedeung wala yalzamu jeung teu wajib al makmum maka makmum naun al mutaba'atu mutaba'ah turut kanu jadi imam fi alfa di tasahudaini dina pirang-pirang ucapan dua tasahud wal kunuti jeung dina kunut lian al wajib karena sesunan wajib eta al mutaba'atu mutaba'ah fil afali dina pirang-pirang pagawean lal akwali henteu dina pirang-pirang ucapan lakin tetapi na yusa nu disunatkeun lahu ka itu si makmum teh naun attaba'iyatu mutaba'ah dina akwal mutaba'ah piha dina akwal hatta lau kana sehingga lamun mabukti itu makmum teh masbukun eta masbuk fa sunnatu maka ari sunatna eta ayat yayen ngalakonan itu si makmum bijami al-fadhi tasahudi kana sakabeh pirang-pirang ucapan tahiyat minal wajibi barina tetap dina anu wajib wal masnuni jeung anu disunatkeun wakata jeng nyakitu dari cara yusanu disunatkan naon attaba'iyatu mutaba'ah aidon dari fitas bihati dina pirang-pirang maca tasbih watakbir roti jeng pirang-pirang takbir intikol na'am benar itu yusanu tapi izakana dimana-mana bukti sahal imamu imam fiyah hadithah sahudaini dina salah sahijina maca dua tahiyat au fi sujudi atawa dina sujud masalan umpamana wana wasarang niat sal makmumu makmum fi hadhil halati dina ieu tingkah anu dicaritakeun wa kabaro jeung takbir itu si makmum lil ihram mipikeun ihram takbiratul ihram fala yahtaju maka henteu butuh itu si makmum idzan taqala di mana-mana pindah itu si makmum ila imamihi ka imamna itu si makmum bima dina perkara lukira anu diceritakan itu emak ayuka biro kana yang takbir itu si makmum balian takilu balik tapindah itu si makmum sakitan barina anu cicing li anna dalika karena saya suna itu inti kol telai saya telain itu dalik etalil mutabahati karena turut wala mimma yuhsabu wala jeng lain mimma tina perkara yuhsabu anu dihitung itu malil makmumi ka makmum bihilapi makalawan perbeda perkara ba'dama anu tetap itu madina sabadana perkara adroka anu nyusul itu si makmum huka itu imam pihi dina itu ma fayukabiru maka takbir itu si makmum lul intikoli karena pindah atau pikeun pindahnya ilahi karena itu ma wa illam yuhsab jeung sanajan teu dihitung itu malahu ka itu si makmum lil mutaba'ati karena mutaba'ah lil imami ka imam pihi dina itu ma titik stik deunya wa bi khilafi ruku'i jeung perbeda kumi gawe ruku fa inna huda sesuna itu makmum eta in adro kalamun mah nyusulan itu si makmum ka imam pihi dina itu ruku yukabiru tah takbir itu si makmum lil intiqali karena pindah ilahi kana itu ruku wa illam yutabi jeung sanajan henteu turut itu si makmum huka itu imam halal intiqali dina tingkah pindahna li anna kana saya sunah itu ruku teh masubun eta anu diitung lahu ka itu si makmum.